Musuh orang opat. Hiji dunia, dua makhluk. Tilu setan. Nafsu jeung setan, setan. Lamun aya jelema keur merangan setan nu kadeuleuh setan walulu. Setan teh setan. Kayak kunyana dibacaan audhu, kayak kunyana dikitukeun, kayak dibacaan ayat kursus, setan yuk. Kok keur leumpang ya setan teh guguli bedan we, sebab nu dikeur diperangan anu setan. Tah hiji mangsa aya murid na murid. Murid datang ka guruna, aing hayang boga nasehat ti guru deuk neuleu. Kumaha ya guru ibadahna jaing kieu bae kabeneran pas guruna keur ngalawudu. Nah ieu cek kana aing nyonto guru ye. Wudu ye pas guruna ngalawudu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalawudu. Pas ka irung teh. Mudah. Aska banget. Mudah. Mudah, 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 mudah. Cak murid apa babacana gitu ya. Guru babacana kieu amat. Sakaleungeun. Mudah, mudah. Ka dia mudah, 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 mudah. Ka suku mudah. Pas beres ka teh sianu itu. Cak murid aya yang nurutan lawan aya. Atuh lamun ku aing diturutan wudu kos kitu berapa ye? Ke murid aing karari tu bae ka dia. Henteu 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 henteu. Geus geusanana sia nu hitut. Teu karti. Tah aing geus nanyakeun bae ka guru, Mama. Ganjang caritana bae mah kulan geus nanyakeun ka Mama. Aya teh Mama. Ulah wudu kitu amat. Ulah diturutan. Sia-sia bae nangaji teh keur ieu di pondok. Turutan aing. Ente kula yang nurutan bae saya teh moal kuat sia. Ulah. Ente kula mah ieu mah tadi bae rek nurutan jeung henteu mah sabodo kumaha mama bae. Ieu mah kumaha kula bae ngan eta tadi mama tah wudu kitu amat. Oh kieu sia mah lain deui sia bae nya. Mama mah begitu ka dia aya setan. Cak setan teh cak setan teh sampurna teh caina. Henteu sia. Aing mah nyarekan mah setan. Begitu ka dia tah kabeh ngan ka irung cuma ka dia ka dia. Cak setan teh cak setan hitut tah teh teu sum teu sampurna henteu aing teh hitut sia ka beungeut tah teu sampurna ngawas-waskeun pan setan henteu kaleungan kitu kaena terakhir cak setan teh mama hitut tah sia hitut mangga arti kan geus sia.